Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma qala ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan faghanimu wa asra'u ar-raj'ah fatahaddatsan nas biqurbi maghzahum wa kasrati ghanimatihim wa sur'ati raj'atihim. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala aqraba minhum maghza wa aktsara ghanimata wa awshaka raj'ata man tawadda'a summa qada ila al-masjid bi subhatil duha fa huwa aqrabu minhum maghzan wa aktsaru ghanimatan wa awshaka raj'atan. Hadis ia tampil di Abdullah bin Umar bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu qala dawuhana bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahasa teh asana mengutus niwaran di dia berangkatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan. Maksudna sariyah teh prajurit tentara anu paling seueur 400 jalmi sariyah namina. Istilah di militer mah ya SS aya peleton. Dina Islam misalnya gitu kan. Janten sariyah teh Rasul ngaberangkatkeun tentara, ngaberangkatkeun para pejuang di maksimal seurna 400 jalmi di dia kuwatun qad tablugul al-arba'ami'ah rajulan painzatan adalit sarat katiba. Jantan upami sariyah teh 400 kahanap, upami 400 kalur namina katibah bil lughatil arabiyyah. Bahasa ngaberangkatkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan karombongan tentara. Faghanimu wa asra'ur raj'ata. Faghanimu ari pek teh kenging ghanimahna seueur wa asra'ur raj'ata teras ulihna enggal. Begitu ngaberangkatkeun prajurit Rasul kana perang ternyata cepat kembali ghanimahna seueur pisan. Patahaddasan nas teras nyarioskeun jalmi-jalmi tahaddasan nas ngarobrolkeun ngomongkeun jelema-jelema biqurbi maghzahum. Jadi biqurbi maghzahum teh bisur'ati ghazwatihim biqurbati maghzahum kana cepat perangna cepat pisan wa kasrati ghanimatihim jeung loba pisan ghanimahna wa sur'ati raj'atihim jeung cepat pisan kembalina. Ieu tentara teh hebat ya. Perangna hebat, cepat pulangna seueur ghanimahna. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teras ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala aqraba minhum maghza. Ala adullukum nah teu nududuhkeun kami ka aranjeun ala aqraba minhum maghza kanu leuwih deukeut keur aranjeun maghzan tempat perangna wa aktsara ghanimatan jeung loba pisan ghanimahna wa awsyaka raj'atan jeung tereh pisan balikna. Ketika aya sariyah para tentara anu diberangkatkeun ku Rasul teras cepat uihna ghanimahna seueur
maka jami sadaya ngobrol hebat ya tentara. Dawuhan Rasulullah, ya hayang teu aranjeun dituduhkeun ku kami karena tempat perang anu deukeut balikna cepet boni mah loba. Nah, upami diwalem ku para sahabat bala ya Rasulullah kantanan Gusti Rasul tuduhkeun abdi kana medan perang anu cakep cepet sareng seur boni mah. Maka dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawaddo'a sing saha jalma anu wudu summa ghada ilal masjid terus manehna irit ka masjid li subhatid duha kulantaran deuk salat duha sing saha jalma anu wudu terus manehna irit ka masjid deuk salat duha bahwa aqrabu minhum ma'za maka jelema anu kitu leuwih deukeut eta tibatan syariah anu tadi ma'zan tempat perangna. Wa aktsaru ghanimatan jeung leuwih loba ghanimahna. Wa aktsaru ghanimatan jeung leuwih loba ghanimahna. Wa awsaqu raj'atan jeung leuwih tereh balikna. Hartosna Rasul ngabandingkeun jalmi anu kersa netepan duha mios di bumi na bari gaduh abdas teras berangkat ke masjid maka disejajarkeun sareng Rasul ku Rasul sareng jalmi anu berangkat ka medan perang. Berangkat ka medan perang wihna nyana ghanimah anu seueur. Eta teh kangge jalmi anu kersa netepan duha. Janten astagfirullah kan upami ningal hadis-hadis anu sapertos ieu ieu teh saektosna ya sangam abdi mah ulah dibanding-banding kana dagang, ulah dibanding-banding kana babari rezeki, rugi urang mah. Margi netepan duha teh langkung ageng pahalana dari boga bati, langkung ageng pahalana daripada dunia anu diudag-udag urang. Astagfirullah. Maka abdi sok kembalikan kelas urang dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raka'atan fi jawfil laili khairun minad dunya wa ma fiha. Rak'atani fi jawfil laili khairun minad dunya wa ma fiha. Netepan tahajud 2 rakaat tengah wengi dawuhan Rasulullah eta teh leuwih alus daripada dunia jeung eusina. Netepan 2 rakaat tahajud wengi langkung sae daripada dunia sareng eusina. Eta dawuhan Rasulullah. Ana lamun direneng ke jeung urang gira-gira lamun urang dibere salat tahajud dipasihan hidayah ku Allah daek salat tahajud sareng ditabisan artos 500 juta. Kira-kira lamun ditah milih 2 rakaat penting jeung 500 juta milih mana tah? 500 juta. Mending sholat, mending 500 juta. Ya mending 500 juta tuh. Kenaon sholat, tadis minang sholat. Ya milih 500 juta, dari katingali itu mah jelas. Kenapa kurang milih 500 juta? Malgi jangkauan emutan kurang masih kene ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Anu katingali kateuteub kurang mah dunya kan. Cobi ayeuna upami direnengkeun. Yang haji jadang nyanak netepan 2 rakaat. Abdi nyanak 500 juta. Maot teh bareng. Abdi ngeupel duit 500 juta. Yang haji dadang sholat 2
maot bareng ieu. Mana nu kabawa? Duit apa sholat? Sholat. Duit betul jadi naon dipaseakeun tah. Diparabotkeun ku ahli waris cek budak nu pagana hari ku aing diatur siang majero. Bapana ngajokeng. Duit 500 juta. Tapi upami netepan tahajud 2 rakaat moal anu bisa ngaganggu kabawa tah maka ditu. Maka Rasul menyebutkan bahwa 2 rakaat tengah wengi langkung sae daripada dunia saeueusina kitu. Nah, engke kelas keimanan urang upami lami kan hiji lingkungan, kedua faktor usia, aya nu ngarorake mah jangan katingali bangsa salat mah duit nu keur ngorake mah. Jangan katingali bangsa salat mah duit teh urang mah. Tangke faktor usia, faktor lingkungan, hartosna upami urang sering ngariung sareng tukang dagang, maka benak pikiran urang duit kan. Kumaha cara ngembangkeun perusahaan, kumaha cara ngaran duit gitulah. Tapi lamun urang ngahiji jeung jelema tukang salat, maka urang nu dia salat naon eta? Gitu. Dia daraskeun dia tah. Dia daraskeun ka Mang Toto. Taros abdi mah kita sholat minum teh sholat naon? Sholat witir aja. Nah witir loba-loba pan di jama. Witir di jama. Di witir di jama kumaha nya anu tipe 5 rakaat anu teh mah witir gitu. Astagfirullah. Jadi kembali deui ka kana tadi. Nah, kajabi upami urang ngariung dina tempat anu saninya coba akan ngariung sareng jalmi anu tukang usaha bari jauh kana agama gerak bentang. Ketika orang ngariung sareng jalmi tukang usaha tapi ngariung sareng jalmi anu caket kana agama maka emutan urang bentang. Maka abdi sok dibatkeun geus anu dagang mah dagang we. Jadi lamun jiga jang haji dadak itu ulah sesereket hayang jadi ustad kieu ge dagang. Tong make handi sorban kayak Muhammadun ulah dagang. Non margina kieu kan. Di zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu aya jalmi anu damel teh ngaos Quran sholat ngaji Quran terus disamperkeun ku Sayyidina Umar. Ya, eta maneh hirup di alam dunya, maneh teh kudu dahar, maneh teh kudu minum. Di mana dahar maneh teh ngaji wae? Di mana dahar maneh teh sholat wae? Usaha gitulah. Sangat eta jalmi aya ya Amirul Mukminin pun lanceuk kulan anu usahana. Abdi ngaji pun lanceuk usaha hasilna dikabdikeun kumaha Sayyidina Umar aku ka'abatu minka lanceuk maneh leuwih alus ka ibadahna tibatan maneh bayangkeun kumaha aku ka'abatu minka lanceuk maneh leuwih alus ibadahna tibatan maneh nu mawi abdi ibadatkeun panaina urang sok sesareket dan usaha teh hayang nyieun anu hayang entong jika abdi usaha mah usaha we kan paling akang mantuan tukang ngaji, mantuan jelema tukang sholat, lamun aya tukang adan, kopiah geus keplek ganti gitulah. Itu hebat kan? Dawuhan Sayyidina Umar aku ka'abatu minka. Dulur maneh eta anu tukang usaha mere biaya ka maneh leuwih alus ibadah tibatan maneh jiga kieu teh. Artosna memang alam dunya teh lain keur sholat pun kulen keur ngaji hukum nya ageuna eta muamalah. Nah, netepan duha di dia dibandingkan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pahalana sami sareng jihad ngabela agama Allah gitu kan. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaberangkatkeun ngutus miwaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'san
karombongan utusan anu tadi tiasa liakan. Fa'aqdhamul ghanimata teras seueur pisan kangin ghanimana wa asra'ul karrata engal pisan lihna. Faqala rajulun teras nyarios hiji jalmi, ya Rasulullah, kaulamun Rasulullah, ma ra'aina ba'san qattu asra'a karwatan wala a'zama ghanimatan min hadzal ba's. Kaulamun Rasulullah, abdi teu acan pernah ninggal utusan anu diberangkatkeun ka medan perang langkung cepat wih natibatan ieu sareng langkung seueur ghanimah natibatan teu acan pernah demi ieu kurang. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teras ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum bi asra'a kabatan minhu, ala ukhbirukum nah teu kudu ngabejakeun kami ka aranjeun bi asra'a kabatan minhum kudu leuwih tereh balikna ti medan perang tibatan anu tadi teh wa aqdama ghanimatan jeung leuwih gede ghanimahna. Aya nu leuwih gede ti kitu ghanimahna, leuwih tereh ti kitu balikna saha eta? Rajulun tawadda'a fa ahsanal wudu'a. Ya, lamun aya jelema wudu fa ahsanal wudu'a terus manehna nyampurnakeun kana wuduna, tsumma amada ilal masjid terus manehna irit ka masjid, fasalla fihi al-huda terus manehna salat huda subuh kan, summa aqaba bi salatis duhwa, summa aqaba bi salatis duhwa terus kemudian diikuti maka salat duha. Faqad asra'al karrata wa 'azamal ghanimah, maka jelema anu kitu leuwih tereh balik tina pangperanganna jeung leuwih gede ghanimahna. Lamun ningalikeun aya utusan anu berangkat ka medan perang jiga kitu, ku kami dibejaan aya nu leuwih ti kitu. Nu mana eta? Lamun aya jelema anu nyampurnakeun kana wuduna terus irit ka masjid, manehna salat subuh, ti subuh teh ulah wakalikum kabur. Tas subuh teh calit di masjid. Ngantosan duwi kana tepan duha. Biasana kan Haji Asep kosok lamun diraudohnya. Lamun diraudoh di Madinah orang astagfirullah rengseng tepan subuh teh pasadak-sadak. Ai di Madinah kan sami sareng diurang kan, benten sareng di Masjidil Haram. Di Madinah aya waktos anu teu dikengengkeun tepan sapertos ba'da subuh. Sami sareng diurang di Madinah. Ai di Masjidil Haram teu aya waktos anu diwakil maftuh. Eta mah sepanjang waktu terbuka salat di Masjidil Haram. Margi upami di Masjidil Haram aya waktu haram berarti tawaf eureunna. At-tawafu bil baiti salatun illa anna Allah ahadda fihi al-kalam. Tawaf di Baitullah teh sami sareng netepan mung ku Allah dikengengkeun cumarios. Nya ulah jiga akan pernah ngupingkeun ya dongeng mualaf jelema anu asup Islam teh salat ngajajar. Begitu salat ngajajar dileukeun beurit hareupeunana. Alah eta beurit jek anu mikirna tong ngomong sabata. Jek anu ieu teh ieu ngomongkeun rahasia beurit eta. Jek anu mikirna tong ngomong sabata. Jek anu sabeureut untung aing teu ngomong. Jek eta teh jadi salah-salah ka ati untung aing teu ngomong. Nah upami akan tiasa netepan subuh ngantos dugi kan netepan dua sampai zuhur pisan kan keterangan hartosna sang abdi masih kene seueur fadilah fadail kama ibadah urang anu teu kedah lah kan teu kudu demo teu kudu make abdi sok keun melang ayeuna rarasaan pagawean urang teh alus padahal jadi doraka ayeuna makan keur usum lamun mubalik yang penceramah anu bisa nyarekan batur teh wah hebat. Ieu mah berani. Padahal upami ninggalkeun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
aya sahabat anu unjuk kuningan ka Rasulullah. Gusti Rasul abdi teh gaduh tatangi kaulanna. Netepan wengitna rajin, saumna rajin, mung hanya kaletuk dijirona. Eta gawena teh ngajadikeun batur. Kumaha dawuh Rasulullah? Hiya finnar. Jelema anu daek salat, daek ngaji, daek puasa, loba ngajadikeun ka batur kitu di neraka eta. Hartosna aya cucu, aya pibahayaeun anu kurang teu karabsan. Abdi sering aya nyabatkeun anu diangkat disebatkeun ulama, para ulama cek abdi jelema ge can jadi barorah ke tepi ka ulama, jelema ge can jadi. Naon sababna? Sabab dawuhan Rasulullah kakang pemingal dina hadis arba'in, al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Jelema anu Islam anu bener teh di mana batur salamet tina bahasa manehna jeung tina leungeun manehna, hartina tara ngajadikeun batur lah. Jelema Islam anu alus mah anu tara ngajadikeun, nah orang diajar aya nu kitu lah. Ulama ke mikirkeun nu jauh teuing kan ibadah jeung agama akan bisa nahan emosi, ulah temperamen, ulah emosional. Lamun boga kaamak wajar, siapa gede amat alus lah. Sabab lamun urang teu boga kaamak berarti urang jelema teu jaga. Maka jelema anu jaga mah jelema anu boga kaamak. Tapi lamun urang mencarakeun kaamak sakahayangna, asal amak ka batur gantawang sisi jalan. Papangnya di pasar Kelewung nyarekan batur, kira-kira lamun akan jadi ustad nyarekan batur di pasar pantes henteu? Eta mah Haji Sofyan gelo euy. Papangnya jeung musuh Nabi sia Kelewung teh di pasar sohor. Haji Sofyan pamatupna gila euy. Jadi pamatupan. Maka anu pangsaena dawuhan Rasulullah kan, ketika Allah masihan ka amak ka urang, rasa amak, kecewa, nalangsa, bunga, eta teh fitrah, pembawaan, moal bisa di mana eta mah? Bunga, susah, amak, eta mah pembawaan kan, normal akan lamun dua kali. Maka pahala numpang ageuna teh di mana urang boga ka amak, terus ka amakna dikendalikeun ku urang. Jol we dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa syadidu bisur'ah. Jelema anu gagah, jelema anu hebat teh lain jelema anu bisa gelut, anu bisa musyawarah. Musyawarah teh gulakan. Walakin tapi dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jelema anu hebat teh alladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Jelema anu bisa ngendalikeun ka amakna, ngendalikeun emosina. Lamun aya ka amak tong dikaluarkeun. Maka nu kitu kan. Nu kitu nu hebat. Jadi Allah masihan ka amak ka urang teh keur ladang pahala supaya orang bisa ngendalikeun emosi. Lamun akan geus bisa ngendalikeun emosi, maka pahalana gede pisan di dinya kan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ayat panjang surah dina perang Sayyidina Ali maka disebutkan karramallahu wajhah. Eta bade ngabunuh jalmi. Terus nyarekan eta jelema teh. Geus ngajongkeng. Jelema pangdorakana we lah, pangdorakana sama kah kabungkur. Dilawan ku Sayyidina Jungkal we kan. Barang bade ditusuk deui ku Sayyidina Ali, nyarekan mios Sayyidina Ali. Ditaras ku para sahabat kunaon teh diteruskeun. Besi merukan kami nusuk nanti karena Allah. Baik Sayyidina Ali kan lantaran data jelema bi nyarekan ka kami tinggalkeun we Sayyidina Ali. Lamun urang mah jol sapatu kana irung tahakan tah saperti. Lamun urang mah teh Sayyidina Ali mah yamliku nafsahu 'indal ghadab, tiasa ngendalikeun emosi. Tah urang kitu diajarkan urang nyieun agama teh lah. Salat urang jiga kieu. Terkadang puasa tinu ku ngomongkeun baturnya kan. Puasa urang ku pasea, jika tuh urang teh bisa ngendalikeun ka amak. Bahkan aya paling indah mah kieu kan. Abdi kamari ningali seorang profesor
orang Syria anjeunna nerangkeun Nabi Adam alaihissalam. Ketika nerangkeun Nabi Adam alaihissalam, Nabi Adam ku Allah dikasurgakeun. Wa kula minha raqatan haitsu syi'tuma. Adam Hawa pek ieu surga eusina keur maneh kabeh. Wala taqraba hadhihi syajarah. Tapi tangga nu ieu mah lain keur maneh tah, kadang ulah diganggu. Lamun diganggu fatakuna minadz zalimin. Itu disebut jelema durhaka. Maka ketika orang ngaganggu hak batur teh zalimin. Zalim maksudna. Anjeunna nerangkeun dia kan sampai ke detail pisan. Ya ketika orang hak batur. Ieu ngaji bener ieu ngaji teh. Akan ketika nyenak mobil atau nyenak sepeda motor teh gitu, sampai teh karena trafik lain berai di lampu teh beureum. Maka sanumajina ketika trafik lain lampu beureum eta teh ngabejaan bahwa jalan anu dihareupeun urang lain hak urang eta hak batur. Lamun urang nyolonong keur beureum fatakuna minadz zalimin. Jadi urang zalim kan. Naon sababna? Sabab ngambil hak bayangkeun ku akal. Dugi ka kitu kan. Tetapi orang terkadang ngabuang sampah di jalan keleweng. Kira-kira ari jalan eta hak urang lain kan. Keur ngabuang sampah urang lain jalan eta. Lain ketika orang ngabuang sampah di jalan kan batur kaganggu pemandangan jadi rusak eta kaleng pabalata kantong keresek pabalata. Maka sang profesor eta urang kaasup jelema zalim. Ketika Nabi Adam ngaganggu tangkal anu diwagel ku Allah, fatakuna minadz zalimin. Ketika urang ngaganggu sesuatu anu sanes hak urang, anu lain ke urang, fatakuna minadz zalimin. Nah, beda jeung aya urang keur ngaji malam kemis kieu mah bantek geus biak urang nyokot tu batur kira-kira zalim teu. Orang sepeda minuman itu dari tadi minum ya gitu. Eta mah di urang geus kieu mah urang mah oli tobu. Jadi oli tobu teh nya geus apalah saperti abdi ngangge senal ieu udah urang di kobong. Make senal nu batur. Da oli tobu teh geus pasti moalna maka asal dipulangkeun deui we. Ulah dibawa balik teh. Oke. Janten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngabombolongan ka urang bahwa netepan duha teh pahalana sapertos kitu tah. Kira-kira lamun urang dibibita ku Rasul jiga kitu aya eta dina hate kabita yang aya baik menurut teh. Yang aya urang masih kan dibebeungetan duit teh anu tadi urang. Wa an Uqbah bin Amir al-Juhani radhiyallahu anhu. Tampi ti Uqbah bin Amir al-Juhani radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala madawhi inna Allah azza wa jalla yaqul ya ibna Adam ikfini awwalan nahar bi arba'i raka'atin akfika bihinna akhir yaumi. Allah ieu transaksi jeung Allah kan mata kulah dimumurahkeun. Tampi ti Uqbah bin Amir al-Juhani radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayatasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala madawkiyu inna Allah azza wa jalla sayatasna Gusti Allah azza wa jalla yaqul madawki Allah yabna Adam he ieu manusia ikfini awwalan nahar bi arba'i raka'atin ikfini coba cumponan kumaneh ka kami awwalan nahar dina mimiti beurang bi arba'i raka'atin
ku salat 4 rakaat. Maka akfika bihinna akhir yaumi. Akfika kami deuk nutup kana pangabutuh maneh, kami deuk nyocokan kana pangabutuh maneh. Dauhan Allah kan akhir yaumi dina tungtung poe maneh. Hartosna upami urang rajin netepan Tuhan, pangabutuh urang pasti dijumponan ku Allah Subhanahu wa taala. Geningan tina pagi abdi geus mineng salat duha keukeuh wae kieu gitu. Eta teh salat duha nu masih kene pelak betong kan. Terkadang upami ninggal kana ilmu tasawuf mah kieu kan. Akan upami gaduh bedog karuanan ku tani. Bedog karuanan ku tani pan karahaannya. Begitu kapenak Allah ieu bedog teh asah we ku akang teh sampai ka bersih karahanna teh heran. Eta bedog meunang asa geus bersih karahanna tapi kabodas geus sekejan. Can aya kalana urang kulantaran kana teuing karahanan teh. Kana teuing karahanan atuh karek salat duha 3 kali geus kukurutus. Karahanan kana nur salat duha 3 kali geus pidato teh aya geus 3 poe salat duha ieu. Dipidatokeun kitu mah leungit teh tah. Dauhan Allah sok maneh laksanakeun tah salat duha 4 rakaat isuk-isuk. Engke dina panutupan poe deuk ditutupan pangabutuh maneh ku kami. Kitu doa Allah. Akfika bihinna akhir yaumi. Kami engke deuk nutupan ka maneh kana pangabutuh maneh dina tungtung poe maneh. Astagfirullah. Wa an Abi Darda wa Abi Dzar radhiyallahu anhuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anillah tabaraka wa ta'ala annahu qala. Tampiti Abi Darda sareng Abi Dzar al-Ghifari radhiyallahu anhuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tampiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anillah tabaraka wa ta'ala tampiti Allah tabaraka wa ta'ala. Hartos aya hadis qudsi kan dauhan Allah tapi bahasana Rasulullah. Dauhan Allah kieu, yabna Adam la tu'jizni bi 4 rakaat min awalin nahar akfika akhirah. Yabna Adam, hai ieu manusia, hai ieu jelema, la tu'jizni min 4 rakaatin min awalin nahar. Cek urang mah la tu'jizni teh ulah embung maneh eta ibadah ka kami. Ulah make embung maneh ibadah ka kami salat 4 rakaat dina mimiti poe. Maksudna salat duha teh tadi kan. Akfika akhirahu, engke kami deuk nutupan kana pangabutuh maneh dina tungtung beurang eta. Maneh ulah embung, maneh ulah kedul ngalaksanakeun salat 4 rakaat dina isuk-isuk. Lamun maneh daek salat isuk-isuk 4 rakaat, maka engke dina tungtung poena ku kami dijumponan pangabutuh maneh. Gitu kan. Eta teh hadis qudsi dauhan Allah Subhanahu wa qala hadisun hasanun gharib. Ai gharib teh kan paminten sisi riwayatan ti sajalmi. Qala al-Hafidz fi isnadihi Ismail bin Iyas walakinahu isnadun syamil wa rawu Ahmad an Abi Darda wahda wa ruwatuhu kulluhum siqat ruwatuhu kulluhum siqat wa rawu Abu Daud bin hadis Nu'aim ibn Hammar. Diuningakeun di dieu dauhanana sadaya narawina siqat. Wa an Abi Murrah at-Taifi radhiyallahu anhu qala
tampi ti Abi Murrah At-Taifi radhiyallahu anhu qala dauhanana sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam simkuring kantos nadamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadawkir qala Allah azza wa jalla ngadaw Gusti Allah azza wa jalla dauhanana ibna Adam salli li arba'a raka'atin yen tengah ieu nida ibna Adam langsung kan cek urang mah he ieu jelema ibna Adam he ieu manusia salli li maneh kudu daek salat ka kami arba'a raka'atin min awalin nahar 4 rakaat dina mimiti beurang akfika akhirahu kami nutupan kana pangabutuh jeung kakurangan maneh dina tungtung eta beurang hartosna jalmi anu keresah netepan duha pasti ku Allah dicumponan pangabutuhna tinggal dua kan terkadang urang sok nyuhunkeun ka Allah maka dina bahasa anu paling sederhana mah ketika urang ngadua ka Allah Allah teh moal masihkeun anu disuhunkeun ku urang tapi Allah bakal masihan anu diperyogikeun ku urang Allah moal masihan anu disuhunkeun ku urang tapi Allah bade masihan ka urang anu diperyogikeun ku urang ieu mau nyaritakeun Allah jauh teuing lah kan Haji Asep jeung Haji Nur putrana nyuhunkeun motor demi Allah nyaah ka budak demi Allah kabeuli ta motor tapi anu dibenta ku budak teu dibere teu dibikeun tah ka Haji Asep anu dibikeun teh anu kira-kira pantes ulah dina anu ieu we gitu hartina anu dibikeun ku Allah ka urang teh anu dibutuhkeun ku urang ketika budak naon intina keur transportasi maka jika Haji Asep ulah ieu we urang bisa ngatur gitu komo Allah kan nah urang teh sok kulantaran teu apa teh kekeh Gusti Abdi mun aya ieu Gusti Abdi mun astagfirullah padahal Allah dibere ieu kitu tah ya abdi sok kadongeng abdi satrullah kan cita-cita abdi kapungkur nuju abdi lebet sakola teh ka PGA teh pendidikan guru agama naon soalna hayang jadi pegawai negeri abdi lebet ka PGA tamat PGA 2 tahun kan di PGA abdi tahun 75 komite lepat abdi kursus bahasa Arab sareng bahasa Inggris 70 genep lebet kuliah 77 akhir abdi berangkat ke Arab Saudi dalam tanda kutip abdi di PGA selesai di Arab Saudi S1 S2 abdi jadi jindan kan ketika abdi ngalamar ngadamel di kedutaan menuju almarhum Pak Angkunevi sareng Pak geuseuyan cenah jeung Bapak Didilah didian kawitan pisan tahun 80 genep ngari abdi wawartos ka dieu kan kamun Bapak abdi mah bunga cek pikiran abdi jika kolot aing atau dia geus budak masa sekolah di luar negeri digawe di kedutaan wah pasti dia bakal dibejakeun ka tatana kabeh cek abdi kan da abdi eta ka Haji Asep sasasi kemudian da kapungkur macan aya di mana di Rahayu aya telepon nyebusnya di negeri Kebun Awi gede Yolo Jumi di mana aya telepon maka komunikasi teh kok kertas surat kan terkadang nampi surat teh sasaisakan nah begitu abdi wawartos pada ngadamel di kedutaan kieu dibejakeun ku abdi gajina sakieu gajina dibejakeun gede eta nama abdi nawalan ka abdi kumaha bahasana ya pamna disakolakeun tepi karya teh lain supaya bisa dahar domba teu sakola pintu domba eta bahasa kolot abdi kan pangna disakolakeun teh supaya bisa dahar
domat ge teu sakola gitu. Hayang teu bisa ngaji baik karena duit. Kamu hayang belum ya? Mahal kan? Besi hayang dahar tong kiking ilmu batur balik ka iman di imah ge moal beak dahar. Pangna disakolakeun tepi karya teh supaya hirup manfaat ke batur. Khairun nas anfa'u bin nas, bayangkeun maka khairun nas anfa. Jadi jelema anu alus anu manfaatkeun batur. Maka we abdi ka terus we ka eta ngarejol keneh tah. Abdi asup di ka IAIN. Karena neangan Pancasila ada dari mana baheula zaman Pak Harto kudu make Pancasila ijazahna. Maka abdi membentuk ka IAIN kan neangan Pancasila eta supaya di ijazah abdi aya Pancasilaan gitu. Nah masalahnya hayang jadi dosen masih kena emo teh sareng Pak Dokter Syihabuddin ya geus cenah akan eta di asistenan maka abdi ngajarkan sama para kali di IAIN teh. Oh udah balik di Arab teh di kelas nerangkeun teh bahasa Arab kahiji di fakultas adab kedua jurusan bahasa Arab maka abdi ngomong bahasa Arab teh beres kuliah mahasiswa nyamperkeun ka Pak tadi yang diomongkan Bapak itu apa? Sudah abdi ngerti itu mahasiswa juga bahasa Arab. Terus ditanya ke abdi, terus ente dari mana? Saya dari STM Pak, saya dari SMA. Jadi di fakultas di jurusan bahasa Arab teh aya anu di STM, aya anu di SMA, aya anu di Gontor, campur. Nah, kang anu terakhir mah almarhum persis tanggal 20 Rajab panginten Rama abdi enjing teh ajeuna terus repot abdi nyalah tas terus merah itu sok parida ngalangkung di naras abdi dekat mana ya bade kayayan dek naon kayayan bade ngamulang magahan saha itu mahasiswa saya mahasiswa teh putra musanis ya di ditu anak batur mending di dieu magahan abdi teh geus simpen tasaan sapatu ge ngobrol dugi ka lohor dugi ka pupus eta pi harita tepi ka ina abdi can mincak dia ieu nya tah ieu pamere Allah jeung kahayang ngadongikeun anu tadi teh kahayang jeung pamere Allah cek nafsu aing teh S2 sakola di luar negeri pira ku magahan ini babtason poe Kamis bayangkeun bakal dekat hati atau baik Kamis di luhur dari itu kan haji ngomong di luhur dari itu sebelum lama bangunan eta ge abdi jika haji deden kan tebal masih kena aya bangunan naon teh anu jika eta teh nya astagfirullah maka dina hadaga ke eta aing S2 magahan ini babtason ge teu narima tah kan tapi lami-lami ngantunkeun mama ieu ngantunkeun mama kuasa Allah kita mamaku mama nantun tinggi ka di madrasah ndo mau tepi kayu kan lamun abdi ngaji poe Kamis poe Jumaah lain karena Allah lain kulantaran sieun ku bapak nu geus tua komo almarhum mata pun biar poe Kamis kana aya Kamis ulah ka mamana tah eta kan lain kali cek teh jadi abdi mah lain sieun ku Allah saja mesin ku kolot. Apa yang terjadi maka memang ku Allah dipasihan anak abdi bari sakola lila abdi hampir 27 tahun sakola terjadi dosen terjadi pegawai negeri terjadi RT akan bayangkan menang sakola lila tapi ku Allah dipasihan manfaat dipasihan maslahat. Nah orang ketika ngaduan ke Allah maka nu tadi teh terkadang dipasihan anak Allah sanes anu disuruhkeun ku urang tapi anu kinten-kinten maslahat kanebo coba abdi upami teh aya di bumi kan abdi nuju janten DPD kan terangantunkeun bumi teh memang undang aya berangkat subuh balik jam 12 penting subuh berangkat deui nah asal aya lagi sinak palai ulah dianggap bubar gitu ulah dianggap bubar. Nah kembali deui kan tadi dawuhan Allah cik maneh bisa moal eta maneh daek henteu salat 4 rakaat mimiti beurang
lamun maneh daek salat 4 rakaat mimiti beurang pangabutuh maneh dicumpuran ku kami, pangabutuh maneh ditutupan ku kami astagfirullah. Eta jaminan ti Allah ta kami piraku aya kadukun percaya aya ka Rasul mikir kadukun percaya ieu mah lawan Allah lawan Rasul jik urang isukan urang mimitian isukan poe Kamis urang salat duha 4 rakaat mimitian lain keunangan yang lain ieu mah supaya hate urang ditenangkeun ku Allah, keluarga urang ditenangkeun kan paling mahal mana urang ditenangkeun ku Allah, keluarga urang ditenangkeun ku Allah. Corona mah tenang lewat corona dawuhan Allah di dia akfika akhirah ditutupan dijumponan ku kami kamaneh tah sagala pangabutuh mani didatungtung beurang eta. Siapnya isukan orang mimiti anu tos biasa diajarakeun anu cari mah yung anu tara ngacung-ngacung mentara jika gitu kan fadilah netepang duha teh. Wan Abi Murrah At-Ta'ifi radhiyallahu anhu qala Tampi ti Abi Murrah At-Ta'ifi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah azza wa jalla ibna Adam salli li 4 raka'atin min awwalin nahar akfika akhirahu sabrullah kan ieu manusia coba maneh salat 4 rakaat mimiti beurang maka dina tungtung poe eta dicumponan ku kami pangabutuh maneh yang ja Allah tekan. Warwiya an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu diriwayatkan tampi Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu annahu kharaja ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk. Saya tasna Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu kharaja ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk. Anjeunna berangkat sareng Rasulullah waqtos perang Tabuk. Pajalasa Rasulullah yauman yuhaddisu ashabahu. Pajalasa Rasulullah terselingih calik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman dina hiji dinten yuhaddisu ashabahu anjeunna ngawurukan nganasihatan para sahabat faqala terus ngadaukeun Rasulullah man qama idastaqbalatu syamsu man qama sing saha jelema anu nangtung maksudna tepankan idastaqbalatu syamsu di mana geus bijil panon poe istaqbalat ay asbahat qubalata wa hadza yakun waqtud duha wa salatud duha tatharu min sahairid dunub sing saha jelema anu nangtung idastaqbalatu syamsu di mana geus bijil panon poe patawaddoa terus manehna wudu fa ahsana wudu'ahu terus manehna ngaluskeun kana wuduna summa qama terus manehna nangtung fasalla raka'ataini terus salat 2 rakaat gufirat khataya maka bakal dihampura sagala rupa kasalahanana wa kana kama waladatu ummu jeung bakal jadi eta jelema teh bersihna tina dosa kama waladatu ummu saperti budak anu karek dilahirkeun tina patuangan ibuna. Jalmi anu kersa netepan duha dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibersihan dosa na dinten eta maka bersihna sapertos murang kali anu nemek dilahirkeun tina patuangan ibuna. Wan Abi Umamah radhiyallahu anhu tampi ti Abi Umamah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya tasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadaukeun man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktubatin fa'ajruhu ka'ajril hajjil muhrim
Wa man kharaja ila tasbihid duha la yansibuhu illa iyyah fa'ajruhu ka'ajril mu'tamil. Wa salatun ala isi salatin la lagwa bainahuma kitabun fi 'ilmihi. Man kharaja min baitihi sing saha jalma anu kaluar ti imahna mutatahhiran bari marina geus bebersih pas abdas ila salatin maktubatin ini ka masjid manehna geus ngalaksanakeun salat fardu fa ajruhu maka pahalana eta jelema anu ini ti imah bergaul untuk nyamperkeun masjid ka ajrul hajjil muhrimi sarwajib jelema haji anu make ihram. Wa man kharaja ila tasbihid duha sing saha jelema anu kaluar isuk-isuk ka masjid deuk salat duha la yansibu illa iya teu aya anu narik nangtungkeun kana suku manehna di eta masjid illa iya kanya salat duha eta teu gaduh tujuan deuk salat duha we maka pa ajruhu ka ajril mu'tamir pahalana seperti jelema anu umroh kitu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalatun ala istri salatin ahli urang salat ala istri salatin santa salat hartosna di mana urang netepan berjamaah sak ba'da netepan berjamaah mana anu paling caket abdi sering ngingatkeun ya urang netepan isya nyantol di masjid deui netepan maghrib kan rengsek netepan maghrib henteu euy urang cari di masjid ngantosan netepan aing. Nah, salatun isi salat itu salat isya sabada salat urang henteu kabumi mulai cari di masjid dah. Geus sok becakanakan. Ngadaguan salat isya di maghrib tepi ka isya. Capek minta ampun eta. Kajabal ngobrol. Dibere ngaji, dibere wiridan, aduh. Di mana baca bismillah anu 780 bismillah asa maruragan tahun dulu teh ngadaguan salat isya di salat maghrib maka di dia dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wassalatun ala isri salatin ayu salat sabada salat tak isya sabada maghrib dah caket la lagwa bainahuma hartosna la lagwa bainahuma teh anu teu ngalakukeun kasalahan di antara salat teh. Ayo urang mapan anggar we sok resep ngomongkeun mah coba eureun we ka imah urang wiridan dan sawiridan ai ti maghrib ka isya sabaraha jam teh ya sungguh enggak lama kan tapi setan eta ngagireurana ka urang asa 5 gitu. Maka dawuhan Rasulullah jelema anu daek ngadaguan salat tapi ka salat kitabun fi 'ilmihi harusna kitabun fi 'ilmihi teh eta jelema dituliskeun ku Allah ahli surga nu pangluhurna. Kitabun fi 'ilmihi diserahkeun ku Allah janten ahli surga anu pangluhurna 'ilmihi. Dimurahkeun ku Allah keur urang segala rupa. Dibabarikeun dia parantos sababaraha ngon dia pakai tanda abdi mengikuti anu diuningakeun tadi teh ada seorang ahli tafsir seorang profesor orang Syria ada nyeleneh pendapat teh di antawisna anjeunna nyebatkeun bahwa siksa kubur teh teu aya. Nah memang tibaheula dipasiakeun siksa kubur teh ai para ulama anu mutawatir mapan urang aya siksa kuburnya sang majana bedaya ta siksa kubur teh aya sote siksa keur jelema nu doraka keur jelema tukang ibadah mah teu aya dugi ka anjeunna ngintip dawuhan Allah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Akan upami kembali karena pendapat Ibnul Qayyim al-Jauzi abdi gesokane Abdurrahman As-Sudais hampir sadayana ulama Arab mah upami maraji teh Ibnu Taimiyah Ibnul Qayyim Ibnu Taimiyah garadan jarak Imam Syafi'i Imam Hambali kadinya we ujungna kan dawuh Ibnul Qayyim bahwa alam
barzakh teh alamul arwah. Hartosna alamul arwah teh sanes alam dunia ieu. Da ketika urang ngaruang jelema mah ka jero tani, pada eta alam dunia keneh. Tadi nanti luhur asupkeun ka jero. Alam dunia we anak teu binatang. Naon eta? Jasad. Anu diasupkeun ka jero tani di kubur teh jasad. Di mana rohna? Rohna mah disimpen ku Allah di alam barzakh. Dulu cek orang Yahudi, ketika orang Yahudi katakan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, miwaran kahiji jelema cek tanyakeun cenah ka Muhammad aya 3 pertanyaan, lamun dijawab kabeh berarti lain nabi, lamun teu dijawab kabeh lain nabi. Pokokna lamun ngajawab kabeh lain nabi, teu dijawab kabeh lain. Tapi lamun manehna ngajawab 2 tengah jawab hiji bener nabi. Nanti anta bisa Dzulqarnain anu ditaroskeun teh. Teras ruh, maka dawuhan Rasulullah qul ruhu min amri rabbi. Roh mah eta urusan Allah, kami teu bisa ngajawab. Cek urang Yahudi bener tah? Bener eta Rasul. Nah, alamul arwah dawuhan Ibnu Qayyim kan. Maka urang tadi kempalkeun di ditu. Upami aya jalmi anu pupus diriungkeun tasaran keluar dina asal akur we. Kalau akur teh upami ramana tukang ibadah, puterana tukang ibadah, begitu pupus tadi dijemput tah. Dijemput ku ramana sang ibu anu parantos da aya teh. Maka ditu teu ngariung. Persis dawuh Ibnu Qayyim sapratos urang euy ti Mekah. Diboro, dijajakeun. Sampai ka di ditu teh ngobrol. Kumaha si anu, oh cek anu pupus si anu mah geus laku payun ti abdi pupus tadi, nah teu teu papani, maka lamun beda akhlakna kan moal bisa ngariung teh. Anu bisa ngariung teh anu sami gitu. Urang sami, lamun anu di bapak tukang ibadah anakna doraka moal papani teh. Tapi upami tukang ibadah sadana ngariung deui, hartos Allah teh pisahkeun sareng keluarga anu di alam dunia. Tapi di hijikeun digabungkeun kan. Naon kanikmatanana begitu sampai di alam barzakh diuningakeun ku malaikat tah ieu di tempat maneh tinggal. Jadi di alam barzakh teh anu katinggal teh mun jelema tukang ibadah ke surga we kan bunga di ditu. Lamun jelema anu doraka maka ditemukeun teh tah di tempat mana ditemukeun neraka. Can disisa tapi ditemukeun neraka. Sok akan lamun ngimpi eta ngimpi di udang anjing, teu bisa lupa kira capek. Urang teu sare ngimpi di udang anjing. Astagfirullah, deuk naik teu bisa sore teu beureuh da supuna meuli ku saru. Parejat teh. Tapi ketika akan ngimpen, meni nikmat pamandangan, meni ngeunahan, eta teh kan astagfirullah. Nah, maka kembali deui alam dunia teh pasti bakal dikantunkeun ku urang. Kurang diajar nyelipkeun dina kehidupan di mana hati urang, di mana nafsu urang terjel teh tiningan ku urang. Ya, abdi geus kolot terkadang ningalikeun raja parasea, presiden parasea cek abdi jiga anu moal pae. Da cek agama mah naon bedana RT jeung raja? Sarua we. Geus ditemongkeun jelema anu leuwih gagah tibatan kitu ke Firaun. Ditemongkeun dina Quran Firaun. Firaun teh kan hirup 400 tahun. Salila 400 tahun teh teu ieu teu geuring, henteu pernah ngesan, laleur teu dekeun. Bari beunghar. Mata kieu ana rabbukum ala aing pangeran teh. Sok akan lamun dibere bisa usaha loba duit goblok jedog sih jual goblok ka batur jiging kumaha dina mah diatur ku aing kumaha jeruk aing urang deui mah sia tong bibileun pan urang geus jadi Firaun leutik tah jadi Firaun leutik jual goblok jedog sih jiging ku aing diatur sia tong bibileun cek abdi astagfirullah padahal alam dunia tadi tinggalkeun cek abdi nu hebat alam dunia nu hebat alam dunia numawi urang cobian ku urang jik ieu netepan Tuhan teh kan
urang dipake nutupan kabingung jeung kasusah urang. Nyuhunkeun ulah sapertos ustad-ustad anu parantos kalangkung urang netepan duha teh kulantaran hayang payudagah ulah aburkeun we. Kenapa? Margi dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sing saha jelema anu ibadah jongjon ka kami, ibadah we ibadah teu make barang penta, maka Allah leuwih nyaaheun ka jelema kitu tibatan anu rewel segala dipenta. Segala dipenta rewel sampai kabingung eta atau sholat 2 rakaat ai menta saperti darat teu ngadua sampai ke 2 jam setengah sholat tengah 2 rakaat donya segala dipenta tik malaikat di rewel nya urang diajar urang diajar milarian supaya surang dipikanya ku malaikat dipikanya ku Allah. Wan Abi Darda radhiyallahu anhu qala sakitu hilaka wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.